Tah. Tah. Ada dikunci euy. Tah. Tah. Kamarana nya? Tah. Eh, ka ieu mah. Cenah aya di ieu mah. Tah. Kunaon, Mang? Lain bebeja tuh, Mang, ka ditu, Mang. Bebeja bebeja kumaha pan aing tadi laporan ka maneh kumaha cenah rek nguseup. Teu dikunci bentar. Henteu, betas naon maneh? Oh, ayo, eh nguseup. Heeh. Kalau tanya tuh keren ya. Apa kamar mandi lain? Nah, nyengesan itu tas naon maneh tah? Kadang-kadang, eh mau jajar, Bang. Ah, pajak dan siapa ya? Bagaimana seandainya jikalau aing sekarang pingin ngopi tidak punya duit? Atuh gampang atuh ngopi mah tinggal ngopi we ke bayar nama engke atuh. Waras ngajuk heula. Ya waras lah gampang jeung aing mah. Ya boleh lah, boleh. Ayo ah ngopi heula aing tuluy. Kan di Malangbong. Anda tiap malam, tiap hari live, live terus dia henti, ha? Cek aing ge naon. Kan jalan ieu warung nasi. Ari anak soleh mah pasti we aya rezekina. Boleh. Ayo. Salalala, salalala. Bah, apa kabar? Oh, kabar baik. Keur ngopi, Bah? Heeh, biasa ya. Wih, langganan. Langganan di dia. Langganan di dia. Abi geus sok langganan di dia mah atuh dah. Sok langganan ge osok ka dieu. Oh, sok atuh. Kalau kayak kita telepon. Sok-sok atuh, mana bisa jajan mah? Oh. Sok jokotan we. Serius ya? Heeh. Asli? Bisa ngopi, ngopi we ngopi. Siap. Oke, oke, oke. Serius ya, Pak? Heeh. Sok boleh lah. Hai. Itu nasinya udah asap. Udah. Dagingnya ada naon wae. Ada macam, ada papaisan, ada tempe, sama itu sama ayam wae nya. Ya. Fokus ya. Ayo kopi. Wah, aing mah. Sok cek aing sok resepeun kerupuk mah. Bawa kabeh mah. Eh. Eh, atos. Mangga, atos. Kantun etang sadayana sabareng Oh. ke. Mang Jack, Mang Jack nya. Ya. Nya. Eta. Ya. Atos. Tos, tos, tos. Nuhun ya, teh. Mangga, sami-sami. Bah, ayo bah. Bah, nuhun, bah. Sama lain teh jeung itu barudak. Janten 430. Berapa? 430. Nah, gubuk naon wae. Ah, si garoblok segala diringkit 430. Mohon. Aduh, mau duitnya per 100. Jadi mau naikkeun terus katanya. Lanjut dulu boleh. Oh, teu kenging. Ku ieu ge wios. Simpen dulu HP-nya. Si garoblok. Mantap ge ari tidak punya uang jangan sok-sokan traktir. Nu penting mah urang aya niat pasti insya Allah aya jalan. Aisyah, wae kita nyokot kopi hukum. Tadi ngomong kopi api. Palingan 420-an tidak anjing black tadi. Makan naon, Mang. Aduh, pirang penting ngoyak ieu. Riweuh, riweuh. Aduh ayang, hati-hati atuh mapahna ih. Kirim teu. Aduh, hayang eubis. Matak deuleu ku aing mantong teh. Ya. Yang eubis ya. Nuhun, nah nuhun kumaha? Nuhun abdi tos dijajabkeun di dieu. Kalau ieu rerencangan sadaya. Teu cukup, teu cukup popatan. Motor alit maklum ya. Ngopi atuh kalau tinggal ulang dia yang kopi aing. Cenah kopi sia teh tadi. Si Ajo. Nah kumaha sugan aing teh heueuh di paling HP. Pas nu edan atuh.